Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana, tepang dangu deui sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneuh nyaeta Dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana? Atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan, rahayu, berkah, salamet. Amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis 2. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng Nyi Mimi, ulah ka mana-mana, tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sateuacanna dilajeng, kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di-subscribe heula supados tiasa kengeng notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun ribu nuhun laksa ketika bingahan, mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina satiap aktivitas anu nuju masakna, nu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana, bari ngajahitnya, seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngupingkeun dongeng gitu. Ulah hilap oge di like, di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya. Atau mugia wasilah palawargi sadayana nu nge-share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari tiasa nanjeur deui. Amin. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos, hayu ah urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor, mangga kaparuyun sadayana wilujeng ngadangukeun prung ah. Basa anjog ka imah Jang Sugi, didinya geus araya nu sejena para nayaga katut ronggeng nuliana. Jang Ahmad gentak bae nyamperkeun ka Ratu Arum jeung ka Nyi Iting. Solongkrong ngajak sasalaman. Damang Nyai, cek Jang Ahmad bari imut. Pangestu Kang, samulihna. Walon Ratu Arum bari manggut. Berkah Nyai, aya hibar pidua. Di dieu oge tos aya para nayaga nu bakal mirig sawaktos Nyai ngibingkin. Aya Jang Barna tukang kendang, Jang Lud tukang rebab, tas we Jang Amai nyepeng pakakas gamelan, eta we Kang Edi tukang goong sareng alok. Jang Ahmad nataan ngaran para nayaga, nuduhkeun oge ka jelemana. Anu ditataan maranggut bari panon mah mencrong kanu herang. Para nayaga ukur pating harewos ngarasa kataji ku Nyi Mimi mamalihan. Jang Ahmad ngadeukeutan ka ronggeng nu sejena gupgap sasalaman. Dupi ieu mah para ronggeng sami sareng Nyai, anu ieu mah wastana Nyi Entat, teras ieu Nyi Dedah sareng ieu wastana Nok Cicin. Cek Ahmad deui nataan ngaran para ronggeng. Para ronggeng maranggut ka Ratu Arum nyage sarua papada awewe, tapi maranehna oge ngarasa kataji ku kagelisan Ratu Arum. Sokomo samangsa ningali pakulitan Ratu Arum nu bodas bersih jeung lalunyu. Dupi Kang Sugih nuju ka mana Kang? Cek Ratu Arum tumanya ka Jang Ahmad lantaran didinya taya Jang Sugih. Nuju nyanak cautan nu heula nuju dipeuyeum namung tos asak rupina mah. Emut ka Nyai saurna teh. Sakitu resepna pan sareng kalandepna kana cau tanduk teh. Walon Jang Ahmad bari nyerengeh seuri. Sawios atuh Kang, tong ngarerepot. Cek Ratu Arum nyikikik seuri. Ari Nyi Iting teu milu cumarita, manehna mah ukur ngabandungan kanu keur ngawarangkong. Jang Ahmad laju cumaritana. Ka paranayaga kabeh nya dimimiti poe ayeuna urang kudu soson-soson diajar atawa latihan. Ulah gampang ngarasa regreg, ulah gampil miboga rasa cukup. Sabab seni ronggeng mah kudu salawasna motekar. Parigel jeung boga pamikir anu leuwih maju. Kitu deui ka para ronggeng kudu salawasna motekar dina ngolah ngibing lantaran eutari mah da euyeup, euyeup gugurakanana teu bisa angger atawa sarua. Tiap mangsa pasti robah, tiap waktu geus tangtu beda. Leuwih nanti eta ronggeng kudu boga ajin diri, nu hartina ronggeng ngajual pintonan ku gerakan tari atawa ibing. Jadi lain ngajual harga diri, sok sanajan dina mangsa pintonan mah geus pasti loba lalaki cunihin jalu anu ateul. Kangaranan lalaki atuh tong boromah dina pintonan, najan dina waktu biasa oge teu kurang wujud burung, tapi da teu kabeh kumantung kana pribadina sewang-sewangan. Jadi kabeh oge kumaha niat jeung patekadan urangna. Kitu pok-pokanana Jang Ahmad mere wewengan ka nu araya di dinya. Minangka pepeling jeung panggeuing sabab kangaranan pintonan. Komo pintonan ronggeng mah nya teu jauh tina panyangka goreng teu anggang tina panyuriga polah teu munasabah. Sarerea saregep ngabandungan caritaan Jang Ahmad minangka nu tacan aya teh sinden tapi keur diteang susuganan cenah isukan mah geus aya cek Jang Ahmad deui. Jang Sugih geus kadinya bari mamanggul cau tanduk aya tilu turuyna. Cau ditunda Jang Sugih nyamperkeun ka lanceukna Jang Ahmad. Kumaha Kang geus rek dimimitian latihan teh? Acan, acan Kang. Akang nembe ieu akang bieu cikeneh mere wejangan heula ka balarea ngarah pada ngarti sarta saruhu dina dialajarna. Syukur-syukur atuh Kang. Ayeuna mah urang mimitian we. Sok ka para nayaga geura prung ka dinya. Cek Jang Sugih mere parentah ka para nayaga. Dimimitian ku sora rebab nu ngageunggeuk disambut ku sora gamelan, disangap ku geplakna sora kendang, diantebkeun ku sora goong. Para nayaga pamiri geus pada mahir kana pakakas cekelanana lantaran kabeh oge para incuna pamiri ronggeng Cahya Sumira. Geus tangtu miboga pangabisa anu luhur. Anu kagiliran latihan minton kahiji nyaeta Nyi Entat, awakna jangkung leutik ari pakulitan hideung santen. Rengkenek Nyi Entat ngarengkenek. Ngan edas leungeunna hareuras keneh japlang kawas bebegig di sawah. On kitu deui ramo-ramona hareuras. Heup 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 heula pamirig eureun. Cek Jang Sugih nitah eureun heula ka pamirig. Jang Sugih nyamperkeun ka Nyi Entat. Nyai, tong ditanagan eta leungeun teh, leuleuskeun bae. Kasup eta ramona deui kudu laleuleus samangsa keupat. Tong ngarasa karagok ngarah nincang ke kana wirahma. Cek Jang Sugih mere nyaho ka Nyi Entat. Jang Sugih kacida apalna kana gerak tari mah lantaran manehna mah ngulik sok sanajan tara minton oge. Unjuk sumangga, unjuk sumangga Kang. Tembal Nyi Entat pondok. Kangaranan latihan hiji kawajaran lamun aya nu salah teh. Nyi Entat ngarengkenek deui dipirig ku para nayaga. Sanggeus sababaraha kali dibebener ku Jang Sugih, gerakan Nyi Entat geus kawilang lumayan hade, sok sanajan awakna can laleuleus pisan. Ari kagiliran anu kadua nyaeta Nyi Dedah, meh sarua jeung Nyi Entat tangtungan Nyi Dedah jangkung leutik, pakulitan hideung santen. Nyi Dedah ngarengkenek dipirig ku para nayaga. Gerak ibingna kaciri luwes teu kararago. Dina gerakan gulung leungeun kacida hadena nincak wirahma. Ngan sukuna kaciri gebed keneh kawas nu beurat samangsa ngalengkah. Pamirig eureun heula pamirig. Cek Jang Sugih terus bae nyamperkeun ka Nyi Dedah. Cik Nyai eta samping logoran heula, ulah teuing ngabakutet kana awak, eta kahandapna nengah bitis ulah ngagupai teuing. Ulah ngagupai teuing kitu tah, sabab engke bakal ngagokan samangsa ngalengkahna. Jang Sugih mere wewengan ka Nyi Deda. Mangga Kang, ke sakedap urang lereskeun heula sampingna. Nyi Dedah terus bae memener sampingna. Ratu Arum teu loba cacarita, ukur nengetan ka nu keur latihan tari ronggeng. Sanggeus sababaraha kali ngarengkenek, nya ngarengkenek ngibing, suku Nyi Dedah teu gebet teuing kawas mimiti. Nu kagiliran katilu nyaeta nok cicin, awakna ngareusi pakulitan bersih sok sanajan teu kawas Ratu Arum. Nok cicin bisa kasebut pantes jeung geulis keur ukuran di lemur mah. Samangsa ngarengkenek ngibing gerakan nok cicin kawilang hade, awakna laleuleus kitu deui samangsa ngalengkah, sukuna harampang teu kaciri gebed atawa kararago. Jang Sugih oge ukur ngageunggeureuhkeun sautak saeutik. Ngan nok cicin can bisaeun ngagitek cangkengna hareuras keneh, tapi najan kitu mun seug mineng dilatih mah bakal tereh bisa. Samemeh Ratu Arum kagiliran latihan ya, samemeh Ratu Arum kagiliran latihan minton, Jang Sugih cumarita heula. Ka paranayaga heuh Nyi Mimi geus kacida maherna dina widang ibing ronggeng. Jadi pamirig kudu nuturkeun gerakan Nyi Mimi. Tangke dina ibing panggal muih pamirig kudu ancad laer nya, nu hartina teu gancang oge teu kenor. Tuturkeun we nu ngibing. Jadi kieu ye, ieu gerakan minangka kojona sabab kuring ge da kakarek ningali basa nganjang ka imah Nyi Mimi. Sok sanajan kancara medar geus kawentar ge da can tangtu miboga gerakan panggal muih. Heuh sok ayeuna mah geraprung. Cek Jang Sugih mungkas caritana. Basa pamirig geus kadenge Nyi Mimi gentak ngarengkenek ngibing, awakna nu sampulur gademol ngagiplek. Gerakana kacida hadena nincak kana wirahma. Paranayaga ukur pating polohok ningali Nyi Mimi nu keur ngengklak teh. Bangkeng, bangkeng, dumadakan kadenge sora goong kerepna keranan kaluar tina tetekon. Puguh bae pamirig nu sejen. Puguh bae pamirig nu sejen. Ngadadak repeh ngarasa kaget ngadenge sora goong salamangsa teh. Ureunarnya bakat tingkut kasima balawargi. Bangkeng, bangkeng, tung tung bari ningali Nyi Mimi nya calangan. Sora goong terus bae disada, ari jinis mah meh teu ngiceup nitip neuteup ka Nyi Mimi bari calawak. Ke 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 ke, ari si lain kunaon Edi deui nakol goong nepi ka ngangkleng teu puguh judulna eta. Cek Jang Sugih muncereng ka Edi. Puguh bae Edi ngagurubug. Ieu manawi panangan lilinieun ieu teh. Walon Edi beungeutna beureum awahing ku era. Ah kacida si lain mah. Kawas nu kakarek bae mirik teh. Jang Sugih gegeleneng, Edi teu nemalan heuh ngarumasakeun salah meureun. Ratu Arum ngengklak ngibing deui. Nyi Mojang geulis campernik nanding widadari teh nepakeun pangirutna. Baju kabaya jeung sampingna nyita kurat awakna, cangkengna nu mapanting ngaleok matak helo. Samangsa ngaringkig keupat ngalengkah, beh dadana oyag nyeungseung. Sakabeh panon tamplok paneuteup,na ka Ratu Arum, ka Ratu Arum nyeungseung oyag nyeungseung. Aduh, kadenge amai ngoceak bari ngerepeng, sungutna niupan jempol leungeunna. Pamirig ngadadak jempe nu keur ngibing milu cicing, kabeh ngareret ka amai nu keur pupuringisan. Ari amai nompo teuing meureun nompo teuing ka nu donto, nepikeun ka jempolna telat ngejat tina gamelan. Puguh bae jempolna katinggang ku panakolna. Be, kunaon deui si lain teh amai? Asa loba pancaraken pisan. Cek Jang Sugih geugeuy ka Amai. Ha, hapunten Sun, ieu telat ngejatkeun jempol manawi. Tembal Amai bari tungkul, beungeutna bareubeuh ngarasa wirang ku polahna. Jang Sugih ukur gogodeg asa helok pisan ku polah nayagana. Sok ayeuna mah kudu saragep kabeh ah. Lah cileureun, ulah malaweng, ulah ka mana we badeosna. Cek Jang Sugih deui mere pepeling. Ratu Arum ngengklak deui, awakna luak leok badis kapinis karek mileupas. Imutna ngagelenyu matak niruk jajantung, rindak heueuh, rindat soca cureuleuk ngadilak matak tibelat. Awakna semu doyong marengan kadua leungeunna maleber julang ngapak. Ratu Arum ngalengkah ngaringkig lalaunan. Samangsa awakna centang semu doyong ka tukang. Panona ngadadak meletet badis nganti pamahugi. Imbitna ngageang panggal muih ngaced dicentok-centok. Puguh bae para lalaki ngadadak awakna paranas tiris. Hatena pating sareblak kawas nyorang pudunan. Matana baruncelik, sungut calawak kawas katulah kejo. Sora kendang ngadadak ngalaunan, nu akhirna mah ngaleungit teu kadenge. Ratu Arum nu keur ngaceg centok bogo teh ngadadak eureun da sora kendang jadi euweuh meureunna. Panona ngareret. Panona ngareret ka tukang kendang. Ari barna leungeunna ukur nepakan angin. Panona teu ngiceup kawas kasandingan. Kitu deui sora rebab ukur ngik ngik weh badi sora kunti diajar ngawi. Nyata pisan ibing ronggeng Ratu Arum miboga daya pangirut anu kacida ahengna. Ari Jang Sugih gancang bae nepak awak tukang kendang bari jeung tukang rebab. Puguh bae duanana pating gurubu. Kasima berenanya geol geol dipuirkeun aced-aced dicentok-centok. Aduh. Kabina-bina teuing si laing teh barna lut. Nanaonan ari si laing kadon nepakan angin deui. Eta deui si laing lut. Sora rebab kawas kiciwis ngabangingik. Asa kuharianeun gableg nayaga teh ieu kumaha kawas nu wareureuh gadung. Cek Jang Sugih ngagelendeng ka para nayagana. Barna jeung Lud ukur ngareluk tungkul, ari Jang Ahmad ukur nyerengeh seuri ngadenge adina anu keur gegelendeng teh. Teu ngabibisani ka para nayaga, heuh dalah manehna sorangan sarua kasima ku ibingna Ratu Arum. Janten kumaha ieu teh Kang? Cek Ratu Arum tumanya ka Jang Sugih. Sementawis kanggo dinten ayeuna mah cekap cekap we enjing dilajeng deui. Waktosna mah sami sami wae wayah kieu nya, Nyai. Temal Jang Sugih mere kacinekan ka Ratu Arum. Teu sawios upami kitu mah abdi bade sejap permios bae. Cek Ratu Arum bari imut. Mangga Nyai, keun perkawis cau mah ku akang dijajab ka bumi. Temal Jang Sugih. Teu sawios bilih bade dibantun bae ieu teh kaleresan aya Nyi Iting nu nyandakna. Ratu Arum ngareret ka Nyi Iting. Ari nu direret teu nembalan ngan kaciri bangkenu mawa cau tanuk tilu turuy teh atuh lain nalawurakeuneun kacida ampeg beuratna. Harita keneh Nyi Mimi jeung ronggeng nu sejenna amitan ka nu araya di dinya. Nyi Iting adu regeng mawa cau tanuk tilu turuy anu sakitu beratna teh. Dijingjing teu kabawa dipanggul komo asa semplak kana taktak. Nu antukna mah leumpangna loba ngarandeg awahing guripu. Ilaing mah Iting, awak we pedegul dahar segut, tapi tanaga hengker. Cek Nyi Mimi geugeuy ka Nyi Iting. Tapi bisa aneh sia teh Mimi. Caut anduk tilu turuy sakieu beuratna apanan. Ku lalaki oge biheung kabawa kabeh. Sok komo uing pangawakan awewe. Coba mun tadi dijajab ku Kang Sugih gerang. Uing moal ripuh kieu. Timbal Nyi Iting atra kurawet keuheul ka Nyi Mimi. Loba ngahuntu ilaing mah Iting. Kiraning cau tilu turuy sia teh. Cek Ratu Arum ngan sakiliwing cau tilu turuy dipundak kana taktakna. Terus bae ngingkig teu nolih deui ka Nyi Iting. Puguh bae Nyi Iting nepi ka buncelik, gentak leumpang rurusuhan nyusul Ratu Arum. Kacaturkeun deui Jang Sugih jeung Jang Ahmad uplek ngobrol jeung para nayagana. Ah, geus kasaksen nya ku sararea kumaha ahengna ibing panggal muih Nyi Mimi. Kuring pan geus ngomong leuwih ti heula lamun ibing Nyi Mimi moal aya nu mapakan, sok sanajan ku ronggeng kancra medar nu geus kawentar ge. Ayeuna mah kari para nayaga we kudu hade mirigna. Keun perkara sinden mah isuk atawa pageto bisa datang ka dieu. Nyata aya Nyi Rere urut juru pantun di Kademangan. Itu ceuk Sugih mere mere deui wewengan ka para nayaga. Kartos, kartos, kartos Kang. Kartos pisan ieu teh Kang Sugih. Sanes bobohongan eta jisim abdi nepi ka kasima kitu ku ibing Nyi Mimi. Eta komo samangsangan cedina ibing pangalmui duh mata keedanan. Awak pating saria kawas aya ridiwa ieu teh. Cek Barna bari seuri. Manehna bener-bener ngarasa kasima ku ibing Ratu Arum. Lain ngalelewa Kang Barna, kuring keur ngarebab eta ngadadak leungit pamikir. Aduh, sora rebab dumadakan jadi kawas marmot kagencet, ngaguik mata ketir. Cek Elut bari gogodeg. Yang Ahmad milu cumarita. Kuring ge moal bisa ngabibisani ka ranjeun sakabeh lantaran kuring sorangan ge da sarua ngarasa kasima. Bener cek Ki Adi, lamun ibing panggal muih Nyi Mimi moal aya nu mapakan. Nu ngandung harti lingkung seni ronggeng mapag balebat bakal tereh nanjeur. Cahya Sumirat kungsi nanjeur di mangsa bihari, mangsa baheula nya susuganan we mapag balebat ka bakal kawentar dina mangsa kiwari. Mugia wae cek Jang Ahmad ngebrehkeun patekadan dirina nu hayang nanjeurkeun ronggeng mapag balebat. Oh, kartos kartos pisan Kang Ahmad. Kartosnya temal para nayaga saur manu. Kuring jeung Ki Lanceuk geus siap sagala rupana sabab heuh samangsa mapag balebat rek kawentar geus tangtu aya pihak sejen nu bakal ngakalakeun ieu teh. Kuring moal wara bisa nyebut saha-sahana mangke oge bakal kasaksen. Ngan kuring pupujeih ieu teh ayeuna giligkeun patekadan, buleudkeun paniatan, cing caring cing pageuh kancing, cing saringset pageuh iket. Tong kapalang nya bebela tong kumagok kagok borontok keur nanjeurkeun ronggeng mapag balebat. Kitu ceuk Jang Sugih ngantebkeun caritaan lanceukna Jang Ahmad. Para nayaga ukur arunge ngarasa panuju kana caritaan Jang Sugih. Kocapkeun kaayaan Kusnadi anu tatu balas diobrot munding edan. Kusnadi ukur bisa ngagoler can bisa ojah, awakna karasa nyereri, sokomo balas katinihan munding mah masih keneh barareuh karasa nyanyautan. Kabeneran sobatna si Adai keur kadinya ngalongok ka Kusnadi. Si Adai leumpangna jijingkreungan balas ditejeh ku sakadang munding. Kumaha ayeuna mendingan Kus? Cek si Adai bari mencrong beungeut Kusnadi nu haropak bias. Rada leuheung dai, ngan awak can bisa ojah itu tuh karasa nyereri sakujur awak. Omong urut katinihan munding, munding jelema tuh. Si keneh barareuh jeung nyanyahutan ieu teh. Temal Kusnadi bari muringis nahan kanyeri. Oh, ya geus tangtu Kus. Munding gan odang teh apan sakitu ngabugigagna. Anu uing mah boleh teu ngarti eta kunaon sakadang munding ngudag teh ka ilaing. Nah, aya apa talina kitu jeung tarekat ti baruk mah? Kan lantaran sakadang munding teh buat ngobrol ka ilaing hungkul. Cek si Adai ngabejakeun kaheran dirina. Sakadang munding teu pupuguh ngobrol ka Kusnadi. Puguh kuring ge teu ngarti. Lamun teh mah aya patalina jeung tarekat ti baruk mah. Kapan sidik nu dibere dahareun teh Nyi Mimi lain sakadang munding. Temal Kusnadi manehna ge sarua ngarasa baluweng. Nya eta bingung euy mikiranana. Si suku uing ge masih karasa rarengkeng balas ditenjeh ku munding edan. Tapi lamun sakadang munding jadi edan gara-gara tarekat ti Bah Rukma, anu harti ilmu Bah Rukma teh kacida hadena. Ke ke, maksudna kumaha Dai? Kusnadi kerung teu ngartieun. Atuh lonyopan we ku Ilaing Gus. Ilaing ka Bah Rukma minta ilmu runcang salawe. Eta pangawasa matak jadi edan kanu kakenaana. Eta buktina munding jadi edan sata ngobrot ka Ilaing. Boga hartik pan runcang salawe kacida matihna pan. Cek si Adai nepikeun pamanggihna ka Kusnadi. Mati mula di gulu sia, kapan anu ku dewek diruncang teh atuh Nyi Mimi lain munding sia teh. Panon Kusnadi muncereng ka si Adai. Oh, ai, heueuh nya. Jadi salahna di mana nya? Si Adai nyerengeh seuri. Salahna mah munding ge juleng ngobrol dewek. Anto imah nepi ka rujat, awak ripuk jaba ngalaman tatu. Walon Kusnadi keuheul ku hiji ku dua. Walang siang Bah Rukma salah paranca. Cek si Adai deui bari ngusapan tarangna. Salah paranca kumaha si laing teh? Heuh nya salah paranca. Nu kuduna nyebut Nyi Mimi jadi Nyi Munding. Ah, minggeus ah. Ngobrol jeung si laing mah matak paeh molotot deuleu ah. Panon Kusnadi tangka bunceli. Mun seug teu gering suku si Adai geus dibajek manten sigana teh. Oh ayeuna mah cicing, ucing tereh cager we atuh. Urang ini teh ka Kiara Sanding nepungan Aki Entur. Cek beja mah Aki Entur miboga ilmu pelet sinjang reret. Teu kudu make dahareun, cukup diawurkeun cai hareupeun imah bikang anu dituju. Pasti teh bakal ka bandang. Sok komo ayeuna mah Nyi Mimi tereh jadi ronggeng. Bakal loba jalu nu kapincut. Jadi ronggeng kumaha si laing teh? Montong ngecapruk bisi dicangkalak eta sungut teh. Uing mah ngomong nu sabenerna. Nyi Mimi dicokot ku Jang Sugi jeung lanceukna Jang Ahmad pikeun jadi ronggeng. Tah ti poe kamari Nyi Mimi geus ngamimitian latihan di imah Jang Sugi. Apal sa teh, oh ti Nyi Iting sobatna Nyi Mimi. Kabeneran tadi papanggih di jalan. Nya ngobrolkeun Nyi Mimi anu jadi ronggeng. Kitu ceuk si Adai. Ngabejakeun ka Kusnadi lamun Nyi Mimi tereh jadi ronggeng. Ngadenge kekecapan si Adai, hate Kusnadi ngahea panas. Geus kabayang ku Kusnadi. Lamun Nyi Mimi jadi ronggeng geus moal sulaya deui. Loba jalu anu katarik ati kagendam rasa ku Nyi Mimi anu sakitu sampulurna gademol matak moho nu nenjo. Matak uruy nya, ruh ruy matak uruy. Hate Kusnadi bati ngageremet hayang tereh cager rek neangan deui tambah. Pamiarsa sadayana, waktosna parantos teu nyekapan deui cag urang tuna di hanjuang siang, urang teuneun di haneuleum sieum paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasampeur deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.